A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa zawji wa dzurriyyati wa ahli baiti nasallukallahumma bi mu'jizati wa ila ruhi jamil awliya khususan sayyidina Sultan Abdul Qadir Jilani wa khususan ila ruhi wali Allah. As'aluka Allahumma bi karamatihim wa ila ruhi masyayikhina wa mu'allifil kutub alladhi ta'lamna wa ala fatihim khususan kajarabani wa khususan Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh, duka parek ngalana dibaraseuhan. Duka tarunuh, duka narungtut sarare nu ngajawab salam sorakna rada eueuhan. Daun awi, daun gedang ngalana diparetikan manawi keur harudang cobi ngajawab salam sorakna rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunda lauk na karamba para bahayam na cecempeh nu dariuk cukup loba hanjakal nu ngajawab salam na tetamat kabe. Melak jati sisi leweng diceboran make cai bisi tadi kerma laweng ajaran sakali deui. Siap? Bade ngawaler? Bade tarik? Bade kompak? Sok ece nu di tengah tong balangah ngaosnak fokus. Sanajan ibu seueur kapusing seueur kariweuh keur ngaji mah kudu api-api urang teh baha. Iya, sanajan ibu apal dadi imah teh urang teh loba ku hulang-huleng eceuk. Aya nu gaduh hutang. Sok sing tarik maca salam abdi jawab sing tarik. Anu gaduh hutang mudah-mudahan sing enggal lunas. Dulung etah. Amin muni bedas kitu. Kaciri nu tarik amin eta nu gede. Tanagana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu na luar biasa sorakna tarik ciri ibu teh harirup. Iya bapak-bapak teuing paraeh gitu. Sorakna duka kamana disebut hirup da teu nyora disebut cengcelengan da oyag. Aneh ceu abdi mamatak sok hoyong ceramah di payunan ibu-ibu sanes abdi alim bicaketan kulalaki ngan dina bahasa jeung dina ngobrol bicara eleh sorak ku awewe. Matak lamun ngayakeun acara moal sukses lamun teu aya awe. Nu angkat ngaji ayeuna ge geuning lolobana. Tarik nu garaneng. Nu sok rariweuh ku pakaian. Nu sok babari kabitaan ku seragam batur. Nu sok ulak-ilik kana tiung batur. Nu sok manyun lamun salaki teu boga duit. Nu sok nganyuk tara bebeja. Matak dina naraka ge lolobana. Alhamdulillah. Astagfirullah.
Engko ngaji tapi hirup koclak. Karena neraka ge alhamdulillah. Na'udzubillahi min. Bu, sakali deui abdi maca salam bade di waler. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah tak hese dah beh dia mak kurang vitamin hansip ketalin mas meni loyo lucu hari salaki loyo teci katu diubaran diobatan bu ibu araya ngawaler salam nemerido ikhlas sadar teka paksa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala syamsil mursalin. Wa qomarin nabiyyin. Wa sidratil muntahal arifin. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Sallallahu. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Wa huwa asdaqul qailin. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil Aqsal ladhi barokna hawlaku linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir. Duh, kalau wis ragam. Innahu sami'ul alim. Innahu huwa sami'ul basir. Al-aya sadaqallahul adim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin was syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah la mawjuda illallah. La ilaha illallah la ma'buda illallah. La ilaha illallah la matluba illallah. La ilaha illallah la maqsuda illallah. Amma ba'du. Langkung tipayun urang sami-sami manjatkan puja sinareng puji kadat Allah Rabbul Izzati. Alhamdulillah dina iya wengi tiasa kempariung jalmi-jalmi nu jumlahna langkung tihiji. Nu hadirna rupi-rupi aya pameget aya is. Sok bantuan nyora ibi. Aya pameget aya is. Aya para pemuda sareng para pemu. Aya para ulama sareng para kia. Utami pemain inti ngaji aki-aki jeng nini. Yakin tujuan hadir dina ieu wengi angkat ti bumi sami maksad bade tolabul il. Luar biasa panitia ka abdi mere cai ge meni rupi-rupi. Aya aqua, aya teh pucuk, aya larutan, bahkan aya cai ko. Mugi-mugi sadaya jalmi nu hadir dina ieu wengi sing payus mungguh Gusti. Di dunia urang jadi jalmi anu sajati. Mugi-mugi di akhirat jaradi ahli sawargi. Sing tarik amina. Tadi lain ayeuna. Kebanggaan kange urang sadaya dinawungi ayeuna alhamdulillah ku para panitia dikumpulkan di bawah tenda. Alhamdulillah bingah nu taya hinggana sabab dinawungi ayeuna abdi tepang sareng urang ciroyom nu hadirna ge rupa-rupa. Aya ibu-ibu jeung bapak. Samalah luar biasa abdi dijamu nameku keluarga Pak Haji Herman sareng Ibu Haji Maya. Gek dina kursi di panggung di hareupan ku para pamudi sareng para pamuda suguhna ge meni rupa-rupa kopi larutan penyegar cap kaki tiga teh pucuk sareng aku.
tujuan yakin sarua angkat ti bumina, urang sadaya maksadna bade ngabdikeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, ku ngalangkungan ngupingkeun ceramah ti para kiai sareng para ula. Bahkan kakarek abdi mah panggung menigang neng geuning aya liwat sora kareta. Moga-moga urang sadaya sing payus mungguh Allah Ta'ala, di dunia urang jaradi jalma anu bagja bari takwa, moga-moga di akhirat sing jadi ahli surga. Ya Robbal. Master of ceremony kaharti henteu. Paingan olohok. Watir ka tukang kamera kaya we ngungkleuk-ngungkleuk kamera. Ah, didoakeun sing ka surga. Amin. Sing jeung kamera-kamerana. Master of ceremony, mun ceuk aki-aki nini-nini protokol bahasana. Mun budak ngora pengatur acara penertibuan ci atanapi MC kersana teteh meni geulis ka wanti-wanti. Utami keur aki-aki nu disarisi abah-abah nu ditarengah. Luar biasa tampilan dina peuting ayeuna meni beda kacida jeung angkat kana pangaosan rutinan biasa. Abah biasana lamun kana rutinan sok make sarung kari-kari, ayeuna mah bade ningali mubaligoh geulis eta si abah meni make calana panjang bari badag teuing ditalian ku rapia. Ibu-ibu nu geulis tambah geulis, nini-nini jadi tambih modis. Angkat kana pangaosan rutinan biasana sok make sarung jeung samping kari-kari, ayeuna mah dina rajaban bade ningali tepakan hadro jeung genyering, eta nini meniningkah make calana lejing. Tengingetkeun bitis nini geus jiga suling tinggal tulang kurang daging, akhirna si nini dikoet ku anak kucing. Bareng dikoet nak ucing, ek ditepakan mual cari cing we. Puterbangan we. Sok, aa grup ijo tomat ikatan jomblo-jomblo terhormat, sok tepakan. Sok tu geningan kaleprok grup ijo lumut ikatan jomblo lucu dan imut. Bu bareng dikoet ku anak ucing, eta nini nini make. Nulipi hormat kersana para panitia penyelenggara, dimana dina ieu acara dijudulan ku panitia peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Ibu ngiringan maca kadituh tingali bahasa nu dina sepanduk nu ditulis ku panitia. Tong dileuwihan tong dikurangan, kita menghargai panitia nulis dina ieu sok ku aja baca peringatan Isra Nabi Muhammad. Sau. Sau. Kapan ditulis nage? Cek abdi tong dileuwihan tong dikurangan. Nabi Muhammad. Para panitia yang sangat luar biasa berkah kanggo Pak Haji Herman sareng Ibu Maya nu parantos nyuguhan kanggo sareng para tamu ulamana. Abdi resep kagagas eceu ningali kukumisna. Tak itu, hei para pemuda, bapak-bapak, mun hoyong ngingu kumis turutan Pak Haji Herman. Rapi itu. Sabab ngingu kumis teh eceuk ngurus kumis teh sunat. Di antawis pasunatan teh ibu hiji ngereten kuku, tak kuku teh tong diantep para ranyang. Dua, ngeretat tang ngarapikeun naon ieu? Kumis. Tilu, meresihan bulu. Oh gitu. Opat, meresihan bulu sayang odeng. Mun di lalaki dikerok, mun di awewe dibenyeng didudutan. Sakabayang peu peu. Hatur nuhun Pak Haji Herman, urang doakeun sadaya para panitia apapun pengorbanan sadayana nu didukung ku warga urang Ciroyom nu hadir dina wengi ayeuna sing jadi tabungan amal ibadah di payunan Allah Subhanahu wa taala. Ibu lungsur cai hujan tong eleh ku hujan. Minya urang teh eleh ku bobotoh Persib. Urang ayeuna di dieu menuju ridho Allah. Urang hayong kenging syafaat ti Kangjeng Rasulullah. Nabi Muhammad memperjuangkan kita umatna. Jangankan ayeuna ibu kacayan kahujanan, sampai nyawa pun ridho dikorbankan demi urang nu jadi umatna. Allahumma barik.
Piro jabawan sambana wabalikna wahasil makosidana sadayana Allahumma Piro jabawan sambana wabalikna Ramadana wa asil maqasidana Salatullah Sing berkah sadayana Nono juga hujanan Mudah-mudahan lungsur cai hujan Asing anak barokah Salatullah Salamullah Ala yasin Letarikan Tawasalna Rasulillah wa kuli muja lillah bi akhlil badri ya Allah Salatullah Cirayong bersolawat Rasulillah Salatullah Salamullah Ala yasin habibillah Panitia sarang jamaah Mugi-mugi ditambih barokah Rumah tangga nasakinah Putra putu nasoleh-soleha Salatullah Rasulillah Salatullah Allah Ala yasin Habibillah Iya sadaya jamaah Mugi ku gusti ijabah Sing sarering arang kata jarah Kamu Semakin semangat membaca solawat Semakin dekat kita insyaallah dengan syafaat Salamullah ala yasin habibillah Semuanya baca solawat nah, tanpa tepakan Tung ditepakan Sok ce Salatullah Ajib Berkah untuk semuanya Dengan menggoyangkan kepalanya Mudah-mudahan jadi saksi kita Terlebih dahulu Untuk diberikan syafaat oleh baginda tercinta Lamun ngaji tong ngobrol wae Komo bari ngoprek wae Aduh. Saya doakan mudah-mudahan nuker nyarakal HP sing aya kuotaan Anu amin berarti teteh nu teu boga kuota ciri eta teh keur ngahospotan mun keur ngaji tong ngobrol angkat sorana komo bari ngoprek wae komo bari ngadon tibra bisi dirawu kelong salawe mah 20 Ajib mobil sedan warna na hijau awewe zaman bisa dan tebisa mang hansip mang lin mas kadi geremang punten pangetenkeun ieu ada ieu mah tugas na kapan sok mang udah lah sapatuna Nilila. Lah gitu. Beli dia, Mang. Sok cicing teh dirinya, gek. Ditilik-tilik wajahna teh muni balanya. Cacak dinu nemerak bala komo dinu nyumput. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Mang antosannya sekedapnya bilih abdi ya piwarangan
namina teh saya teh Diki, mohon hampir sarua jeung budak abdi tanu tadi nuyun namina Dikri. Ya mah Diki, Diki Chandra bawa sanes, oh Diki naon atuh? Priyatna. Tos sabaraha tahun jadi linmas? Satahun. Satahun. Ohun, alhamdulillah. Sok sabaraha gaji linmas sabulan? Aya we kanggo di bumi mah. Yos lah, bade ageung, bade alit ge, nu penting emang sing bisa ngajaga 17. Sing tarik atuh, sing bisa ngajaga 17 keluarga. Yeay, emang tekan jadi hansip. Buruh nanti cenah seutik. Lumayan we cukup jang keluarga. Cek abdi ge, bade ageung, bade alit, buruh jadi linmas. Tenan naon mang, nu penting emang sing bisa ngajaga 17 rakaat. Ah, pinter. Tepuk tangan untuk Mang Diki. Semoga diterima iman Islamna. Bade maot. Bade. Ah, sok atuh ayeuna. Doakeun mudah-mudahan sing ditampi iman Islamna. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Cicingnya Mang tah itu. Oh, kira deui ngareneng jeung nu geulis. Cok. Oh, cok. Sak tuluy kana salawe mah 20 mobil sedan cetna kejo awewe jaman bisa dan teu bisa tarik kolot bojong kaso ka pasar mawaran cantan beki kolot ulah beki ngaco mung sholat sholat. Oh, ibu tos sholat isya. Mang tos sholat isya acan acan asal. Yuh nurek pangholan asup kana naraka. Aduh ce balas riwuk mang dikiti atuh da ngajagaan warga ce bangun makanan kemangnya. Lamun tos dugi ka bumi ulah cicing ulah ti berasare tapi kudu salat heula. Abdi bade naros ka Mang Diki. Ari Mang Diki sok aya hoream kana salat. Aya. Aya, cik jujur panghoreamna salat naon? Subuh. Heeh, jeung salat i sa. Jeung salat lo. Ditama salat a. Panghoream cenah salat subuh bari isa ge encan ayeuna kapan. Awas rek kumaha engke lamun malaikat datang keur sarena nya ka Mang Diki. Man robuka. Can salat isa teu bisa ngajawab. Man robuka. Mang Diki ngajawab ka malaikat, "Kamu nanya." Man robuka, kamu bertanya-tanya. Cek malaikat teh ka Mang Diki, "Kamu bercanda." Allahumma shalli wa sallim wa barik. Iwa aja sakali deui ayu bareng salatullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah lanjut yo mungkin ayat teh nais mau balik kedua mau balik goh. Abdi mah urang 5 menit we nya ce. Wios da ah da terugi abdi mah. Mohon masing 5 menit oge. Ngacaprak abdi mah terugel. Da engke ku Pak Haji Herman balik bakal di barokahan. Masuknya nyahuanan. Aku mah Pak Haji we. Di bahanan jeung teu nama insyaallah da Pak Haji ge jalmi eling yeuh. Itu eling teu Pak Haji Herman. Alhamdulillah. Bawon sore ibu Pak Haji Herman eling ngan abdi mah keula nangtoskeun elingna kumaha mere gede jeung leutikna. Mun mere gede berarti Pak Haji Herman teh eling sok atuh bantuan. Mun mere leutik berarti henteu teu gede. Sing sopan kapania teh ulah nyebut teu eling. Jamaah sadayana hadirin rahimakumullah bili aya nu kalangkung Bapak Kepala Desa Palurah aya teu aya? Hah? Tos uih. Oh, Bapak RT aya Pak RT? Ya. Pak RW hadir? Ok, mana Pak RW na ka dieu ningali Pak RW? Bu RW, Pak RT na jalmi sanes. Cobi Pak RT ka dieu menampakkan diri.
Lamun Pak RT Jalmi ngajina singkat ciri dan utara kaciri majurig. Jadi lamun Pak RT Mang Diki ngajina teka ciri berarti RT teh jurig. Astagfirullahaladzim, nyumput Mang Diki lain jurig. Iya lin mas geus ngecek ka RT nyebut jurig. Jamaah, ibu-ibu, bapak-bapak hadirin rahimakumullah. Yu ah ce. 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 Kadieu-kadieu tong balangah nu kahujanan mudah-mudahan sing lungsur rahmat ka ibu kaberkahannya. Lanjut. Iyo iyo sajam deui. Iyo sok sepuh piwarang calik. Ya, nu calikna nu nyanghunyar aya. Nu sila. Nu emok. Nu teu boga duit. Nu salakina teu usaha. Menikat calangap na menikat gede ojo. Allahumma sholli wa sholli wa barik. So, pasti anela palawangan si Umahawato sepuh badi calik. Ya gitu. Da urang oge isukan bakal sepuh gitu. Sok Hawatos tuh geus kolot mah hese bade calik ge nyamanya. Pohon nyeri tuur. Pohon hatur nuhun sok caralik nempatan ece. Amankeun nu kahujanan. Bu. Ibu. Yuh ah urang ngahariring heula sakedap yos. Bantuan ku sadayana. Mapai jalan. Aduh. Sok tarik awas nu teu nyara nyeri huntu. Mapai jalan. Ngajug-jug. Sanes kadinya. Tong sok nyanyahoanan aja. Mapai jalan satapak ngajug-jug ka pangaosan. Teu karasa capena sabab make kendaraan. Ari ibu ka dieu ngange kendaraan teu? Ngange naon atuh ka dieu? Olempang jalan kaki. Tapi ibu ka dieu sok sanaos jalan kaki ataupun lempang, ibu ridho henteu? Ikhlas. Diburuhan ku Pak Haji Herman. Dihadiahan ku para panitia. Bade naon ibu kana pangaosan nu dipamrih karidoan tidak anu maha heman. Rejeng pangampura dosa nu karasa teu karasa. Sok sanos wuh keheula tong sok riweuh teu areling nyawur wur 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 bari tengalungkeun sarebu-rebu acan. Nu dipamrih karidoan tidak anu maha heman. Rejeng pangampura dosa nu karasa teu karasa. Yakin ibu jeng bapak moal nyarekan ka panitia sekalipun ibu capek di perjalanan da teu ngake kendara. Bantuan teu ngake kenda. Tapi urang leum jalan ka. Insyaallah ibu mua rugi sekalipun ku panitia ibu tadi pasihan piala sekalipun ibu ku panitia tadi pasihan hadiah nu mahal hargana tapi dengan berjalan kaki dengan melangkahkan kaki ibu kana pangaosan arangkat ibu mina tujuan koyong naon eueuh deui koyong dihampura dosa nu dipalar ibu jeung bapa aya ridho ti Gusti Allah subhanahu. Da urang yakin nu hirup di alam dunia nu hadir ngaji ayeuna pasti sarua kabeh loba do. Komo awewe mah euceu panggede-gedena dosa teh kasasama euceu jeung kasalaki atuh. Euceu teh keur ngaji mah cicing tong sok ngaku era. Ce. Da rumah sanya ceu nya urang teh loba do. Komo awewe mah sok gede hilap euceu. Naon ari ibu kana jijikana hitut teh. Ah da nu nemal teh nu rumasa itu teh. Matak ari ngalangkung ka payunan salaki teh euceu sing aya kasopanan. Ulah ye we peperepetan. Mending hajakeun perepet perepet. Rek diuk ge brot. Atuh salakina teh ngahuleng anjir knalpot bitu. Bu. Ibu. Araya. Ibu aya. Buaya sejanaon atuh euceu akang ka dieu geuning meni rido padahal ku panitia teu diburuhan nu ngadorong utama kana dada nu janten ngamotivasi kana ati euceu sareng ibi angkat ngaji eueuh deui urang gaduh anugrah ti Gusti naon eta anugrahnya eta gaduh rasa cin sing tarik rasa
sok sarang sadayana rasa cin pasti pada makhluk geus barisa ngan budak ketemu bisa yeuh neng neng manukieu mah bisa geura sok bareng neng panona alus da inung lah edan anakna ge edan tuluy ka neng hirup mah tong kapalang edan ditempoti hareup aduh tuluy ngan hanjakal kalakuan tuluy ka deui gonta ganti teu sirikna aduh sok eceu nu ditarengah da pasti budakna edan inungna teu eling tarik ce nah aku naon nu geulis wah bener beki kaciri teh elingna nah aku naon nu bangor loba yu sigana mah asa aing bener bisa payu atungtungna tarikan neng kulit kelir koneng aeuy huntuna bodas biwir berem-berem panon coklat geus areling neng keur ngaji aduh Pak J. Herman ternyata terugi ngapalkeun lagu eta dina mobil tadi cok datang ka dia nyaramung jeung nu aredan siun abdi balik kuno aredan kia jadi kabawa ge GR ucuk oh nari ucuk abdi nyebut gelo awas eta nu make tiung biru jeung nu tiung hejo ah ka abdi nyebut gelo mah rasakeun pokona mah mang lain mas mang diki tu nu nyebut gelo kudu dicek dicekelan ucuk sinangaos ulah dicekek disipae bu yuk dorongan utama motivasi anu utami ngadorong kana ati jeung kana dada semua hadir dina ieu tempat pangaosan bahkan sekalipun rung suruh cai hujan eceu teu barobah dina ieu patempatan teu ingkah dina ieu patempatan sejana ningalikeun rasa cinta urang ka junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi jawab ibu dengan jujur ibu cinta ka Nabi Muhammad tong asa-asa sekalipun ibu sudah punya suami, ibu cinta ka Nabi Muhammad? Cinta. Ibu cinta ka Mang Diki? Cinta. Rugi jadi lin mas. Mang Diki awah nu bogoheun. Bu, ibu, mencintai ibu Kangjeng Nabi, bertambahnya usia, bertambahnya waktu. Rajaban teh lainan ukur tahun ayeuna, tahun kamari eceu rajaban, tahun ayeuna rajaban. Yakin lamun ibu panjang umur, tahun hareup bakal ngayakeun deui raja. Berarti ibu tambah usia, tambah waktu, berjalanna waktu, cinta ka Nabi Muhammad beki namahan beki ngurangan. Ajib. Bu, ibu ari ibu geus rumah tangga jeung caroge salaki aya di imah nu angkat ngaji ayeuna oge aya cinta ibu ka salaki ayeuna beki namahan beki ngurangan bagus pisan hi Mang Diki ulan aduh aku meni merdu suaramu suara jin Mang Diki Mang Diki ulan aduh Mang Diki gaduh istri henteu Gaduh. Cik abdi bade naros ari Mang Diki ayeuna ka bojo masih keneh bogoh henteu. Bogoh. Waduh. Lamun bogoh ge meureun ayeuna padeukeut. Sok tingali ceuk istri jeung suami nu keur masih keneh bogoh. Luar biasa. Lempang ditutuyun. Usum hujan ti seureul gedebluk labuh. Salakina jeung pamajikan meningkat lalebay. Cek awewena aa embis. Lalakina teh angun. Mang Diki moal diuk pajauk bahkan Mang Diki pasti lamun nyebut bogoh pamajikan bakal aya gigireun. Berarti lamun Mang Diki ayeuna eueuh bojo di dieu, cinta Mang Diki sudah makin berkurang bahkan bakal eueuh. Sabab cinta jalmi mah taralami, da cinta jalmi mah sokeuna kuseep lain setan. Maknya ya cinta di dahar setan.
Ibu harus tahu cinta yang abadi ayat 3. Hiji cinta Allah ka hamba-na, 2 cinta Nabi Muhammad ka umatna, 3 cinta inung bapa ka putra. Bu, ibu, ce, sok punten salaki eujeu ayeuna mun benar-benar masih kana cinta, osok ngekeupan tara. Tah, berarti geus teu bogohkeun. Da bukti malam Jumat teh geuning pamajikan teh lain dikekeupan kalah dipelongkeun di tapakuran. Ieu teh Gusti pamajikan atawa Kunti. Ya Allah, geuning pamajikan kaula teh ayeuna mah kieu beda jeung baheula. Kumaha bedana bah? Da baheula mah alus susunan teh nuhun. Ayeuna mah di toel ge teu oyag-oyag. Di bawah nangkara kalah nampuyak jiga ceplok nog. Di bawah ngarengkol kalah keplok. Di bawah dongko jiga salendro dikenyot kalah nyelap nah huntu. Salah kita bingung ya teh baso urat atau cilok goang. Itulah ece, jangankan kita dengan harta dan dunia, jiwa raga gegening ruksak. Ce, ce, mata kula sok sombong kurupa da geuning Mang Diki mun bare tu kasep ayeuna mah teu kasep ieu kasap salaki euceuk mun kapungkur alus geuning ceuk euceuk teh ayeuna mah jiga opak bubuk untuk koneng suku jebrag tongong hidung aya di dieu jalmi nu huntuna koneng cik euceuk jawab lamun jelema huntuna koneng jorok henteu henteu eta teh ajaib. Ye, kapan huntu mah di mana-mana ge tulang lain koneng. Lamun urang dia aya jelema nu huntuna koneng berarti gugusina ge cikur. Carehamna laja. Ce. Ce. Oh, ce. Ibu berkatan dengan cinta begitu luar biasa kepada baginda junjunan urang Nabi Muhammad. Abdi bade naros ka ibu ari ibu jeung Kangjeng Nabi pernah wawuh henteu? Pernah papangih? Pernah amprok tapi kunaon geuning ibu timbul rasa cinta itu karena anugerah ti Allah subhanahu kaharti lamun ibu cinta ka salaki kaharti lamun bapa cinta ka pamajikan kunaon timbul rasa cinta karena urang wawuh pernah papangih paribasa berkata tak kenal maka nyata tak sayang maka nyata cinta ngan abadi luar biasa ke Kangjeng Nabi sabab Nabi Muhammad mual aya di alam dunia lamun Allah nyiptakeun Kangjeng Nabi ternyata Allah mual nyiptakeun dunia urang diciptakeun ku Allah karena Allah nyiptakeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abdi tadi pepenak sareng barudak di ditu ceu tuh aya nu geus arui sesolawatan sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya deui barudak awewe sallallahu ala Muhammad balikna munang berekat hanya kal guning saeutik murunan di dahar ustad. Neng tos kenging tuangan teu acan tos barang dahar teu acan ari itu naon atuh acan dina keresek oh mekel eta mah. Mun sok atuh gerah di dalahar. Sok teu hese ngaji mah eceun nu penting da daek hadir jeung da. Nabi Muhammad ibu tos teu aya, Nabi Muhammad tos wafat, Nabi Muhammad tos ngantunkeun alam dun. Ibu. Ibu. Tapi tenang eceun sekalipun Nabi Muhammad tos teu aya. Nabi Muhammad tos wafat, Nabi Muhammad ngawariskeun para kiai sareng para ulama. Ala ulama warasatul anbiya, ulama teh pewaris para nabi. Makana lamun urang ciroyong ibu cinta ka ulama, sami jeung cinta ka Kangjeng Nabi. Cinta ka Kangjeng Nabi sami jeung cinta ka Allah. Nu cinta ka Allah dahola jannah jaminannya surga. Tah ibu tingali di dieu aya barudak. Barudak osok ngaraos tara? Sok jang osok saha nu ngawurukanana ustad pak kiai pak ajengan ha sok cik jang apa henteu sifat nu wajib di Allah sabariji aya 20 sok cik sebutan wujud qiyamuhu bi nafsihi wa
apal eceun teh eta? Ah, ibu teu apal budak bisa saha nu mapatahan kiai ajengan ulama. Ibu teh simbang ga aya para ulama, aya para kiai budak bisa ngaji. Matak sataun sakali mah teu rugi. Ibu tong ningalikeun si bapa nu keur ngomekeun eta. Dia cuma jika nubogohkan ke etak. Kan iya, kuas. Oh, karunyanya. Karunya pisan. Karunya, tuh komono itu mah. Batur, bararungah gitu, susah. Bapak, bapak teman ikan susah ke Cina. Kunaon susah, teka peser, kopeah, kopeah, acan. Bu, ibu. Sebetulnya mah tukang salon teh, capekannya tukang salon juga abdi ge. Tukang sound system mah datang panggeulana balik pang panerina. Jabah kudu mangulan salon batur mages ka mana mah. Giliran salon teu ngareuna dicarekan ku nu ceramah. Buruh pang saeutikna matak mang lamun hayang badag buruh sok ka dieu. Abdi kadinya ngomekeun sound system. Yakin sound system hancur. Eceun nu kaladir bakal mabur. Hancur wayu acara. Aa. Hei. Hei. Karunya si Ama noongan we wajah batur, ce. Wajah sorangan mah diantep. Asaha nami? Oh, Irpan. Ripal. Oh, sugan teh Irpan. Ingat kata tangga namina Irpan. Jang ceuteum ni alus ngaran teh Irpan. Kapan cen abdi mah boga indungna Irni, bapana Topan jadi Irpan. Oh. Sane kumajang lamun inung maneh mumun bapa maneh iding muning. Kabayangnya ceuk lamun bapana Abas inungna kokom anakna jadi. Eta palebah nu geuleuh jeung nu goreng bapana Tata inungna Ai anakna jadi. Sok mata kecotong sok gagabah. Oh, budak ngaran saya teh jadi doa eceuk. Itu jang saha nami Udin Kopidin. Geuning Udin Kopidin da cenah abdi mah lahirna keur corona. Ari eta adi saha? Ojak jaga jarak. Ari eta adi nu pangbungsuna Yatiban Soswati. Ari di abdi mah lucu ngaran tatangga teh budakna eceuk Jaja Lili Keken. Mang meni kitu budak teh mih babari ngageureuan Jali Ken. Daratang kabeh eceuk. Jadi we nurutan pun bapa mah budak tilu abdi pangageungna Aah nu kadua Beben nu katilu Cecep jadi trio ABC Aah Beben Cecep. Tapi alhamdulillah nu tilu teh eceuk gaduh minantuna teh pun bapa mah santri kalebet abdi alhamdulillah matak barokah. Lamun eceuk hoyong barokah budak teh kawinkeun ka santri. Asli ceuk ka santri mah moal hese mituha koret di rukiah. Pamajikan cerewet di adanan. Ieu ge jang teh ge ujang-ujang santri katingali eceuk tampilan santri mah garaya. Duh laluis tapi barudug teh teh. Jang kadenya lamun keur mah santren budug tong nyeri hate. Komo uih mah ah cenah moal mah santren deui bongan kalah budug. Saha wae kiai, ustad, ustadah jara di kiai teh ladang barudug. Itu mata wios eceuk teu jadi masalah. Da abdi ge bisa kieu teh ladang budug. Sabab ayeuna mah sarua di mana-mana santrina budug da ustadna ge bu bunga ustadna mah. Nah, si ibu itu mah ka ustad nyebut budug. Mengece budug-budug ge baro barorok eceuk. Eueuh budug barokah di mana. Sok Neng, Neng nami teh sing sae nya gaya si Neng Siti Maesaroh mamah nanya ngan lamun kapanasan mamah jadi Siti Maesirah. Itu Siti Maemunah kapoe jadi Siti Moe maneh. Ibisa nami budak euy Siti Saetonia. Budak, dua budak di ngaranan setan. Atau geus gedena teh jadi jablay. Duh ditarip jerkut 15.000 toto jerna jukut. Aya deui jersey 15.000 toto jerna keusik. Naudzubillah Neng mah jadilah wanita salehah. Gaduh salaki teh kedah anu jujur, anu tanggung jawab, anu gede perhati. Ah kitu pilih salaki teh anu gede kan kanyaah. Naon si itu? Naon eceuk sakali deui nyebut naon bieu? Gagabah wayah kieu nyebut gede nu kitu. Daek eceuk salaki gede nu kitu tapi lolos teu bisa dipake. Allah, Bu. Bu.
Insya Allah anak akan barokah, rumah tangga akan berkah. Lamun istri na, jeng bapak na, suami istri na soleh soleh. Matak ibu ge teu cukup ku salaki jujur jeng tanggung jawab. Ibu ge kedak menjadi wanita solehah, mencintai salaki sepenuh hati. Sok harupun salaki tong jemedudu wae, tong beketut wae. Eceu teh kudu bear budi. Komo balik ngaji harupun salaki teh sing daek ngadang. Ngadang danan diri, ngadangukeun obrolan salaki, lain ngadangkak di eti. Nyawayah kieu wari jaba loba batur juljong ngadangkak. Harupun salaki teh tuluy kieu. Hei, amit. Yuk kiai tos teu aya, para nabi tos teu aya, Nabi Muhammad jungjunan urang sare tos teu aya, aya para ulama, cintailah ulama, bangga ibu gaduh budak, tiasa ngaos, tiasa maca Al-Qur'an, bade wafat eceun nuju sakarat kebanggaan, kebahagiaan, diantarkeun ku putra-putri ibu, anu gareulis, anu saroleh, tiasa maraos Al-Qur'an, boga budak ibu tilu adi lanceuk ngareneng, kenca katuhu bari maca Al-Qur'an, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, budak anu kencang tabarokal ladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, anak nu bungsu nalkinan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ibu lepas nyawa, bapak lepas nyawa, dicabut nyawa ku malaikat Israel piwarangan Gusti Allah Subhanahu wa taala, moal hanya kal hirup di alam dunia, balik ke alam akhirat bakal bagja dianterkeun ku anak anu saro. Tapi sabalikna ibu jeung bapak terajol si Aa nu mere kopi meni ribut geuning tu si eta. Kopi naon eta Aa? Hah? Wedang jahe, ari ieu naon ieu? On, duh, Aa, coba diacuk bodas, tereh dikurebkeun, ah. Si Amun irawasun, moal wae kamaot teh cenah budak keneh. Masalah maot mah teu budak teu kolot, nya cenya sadayana ge bade. Mata komo tadi ke Mang Diki geus nawar cenah rek maot. Mang Diki, lamun maot Mang Diki dikubur ku nu hirup dina jero naon? Rotaneun. Ah kitu. Sing saladar diri ku Allah teh Mang Diki diciptakeun tina naon? Taneuh. Tina taneuh. Jadi ulah salah engke ge Mang Diki bakal balik ka taneuh. Ka imah engke mah da hirup keneh Mang Diki. Nyanyi naon? Balik kalah rek ngaliang. Ibu majikan rek dikumahakeun. Astagfirullahaladzim. Ih, Mang Diki boga imah henteu. Aya. Aya geuning rek ngaliang ka pas jangkrik atuh. Mang Diki pangkat linmas geus teu guna geus maot mah. Topi nu dipake ku Mang Diki ditinggalkeun, pamajikan ge teu milu dikurebkeun. Naon nu ku Mang Diki rek dibawa maot? Mang Diki sadar eueuh deui nu bakal dibawa maot ku Mang Diki iwati amal saleh. Amal urang. Kapanu maot na ge urang lain saleh. Geuning kalah mamawa amal batur. Ari amal Diki rek dikamanakeun. Anda RT ge moal daekeun mawa amal Diki. Mata kade Mang Diki berkah ieu pangosan nitip akidah, nitip iman singku. Kuat. Sanajan Mang Diki init kana gaji sing kuat ku gogo. Da. Sing kuat ku coco. Ba. Sabab Mang Diki init ngaji masuk papangi jeung ran. Ranjau-ranjau kehidupan lain rana. Mang Diki rana-rana ge nu penting nge. Ngeureuyeuh ngaji. Naon jang jika nu geus ngasaan rana? Nya apal ngeunah si eta mah. Apa teu aing? Puguh matak jadi rana ge bau. Ce. Ce. Curiga budak-budak kapaleun ngeunah. Yeuh jang, rana teu peot. Moal aya nu ngeunah. Terkecuali rana nu merek KTP. Kolot tapi pulen. Pan beda-beda merek rana teh aya nu kijang panter, kaki panjang pantat muter. Aya nu merek Hitachi, hitam tapi cihui. Aya deui rana nu merek Toshiba, tos hidung bau deui. Aduh, ibu. Ibu, tong boro-boro lalaki sing kuat iman, ngaji sok papangi jeung ranjau-ranjau kehidupan, ibu ge sarua sing kuat akidah, iman sing kuat, ma'rifat sing akurat, init ngaji di jalan sok papangi jeung jurang-jurang kemaksiatan lain juri ece najik-jik kajuri riwe ya mah ece teh beki peting beki arerorki ya
bawa-bawa ieu teh epek lapar. Tos taruang teu acan. Sok, lamun atos atos mun acan-acan, atos acan. Sok, ibu ari tuang di dieu di Ciroyom, sok naon makanan pokona jagung atawa beas? Sangu? Lain beas. Ngan peda eta sangu nu dituang ku urang asalna tina? Tina piring, cek. Tina piring, osok mang Diki dahar dina piring. Osok. Temenang pupujuh dahar mana kursi. Si ieu mah dahar teh nyengcele na piring. Ari kejo dibalatakeun na meja. Riweuh jadi lin mas teh kudu dirukiah ieu mah. Kalawe mawa piriwit. Dahar dina piring. Duh, Bu. Ngan makanan pokok teh beda-beda, Mang Diki kudu apal. Komo jadi lin mas jadi hansip mah di dieu, di urang sangu soteh, da urang Maluku mah Mang Diki makanan pokona lain sangu tapi naon? Sagu. Pinter. Jadi di Maluku mah makanan pokona sagu. Sagu ari urang mah naon? Sangu. Jelema. Aduh, Gusti. Di Ciroyom mah aya lin mas remeh. Da si ieu mah geus ngaku kejo atuh da. Aya remeh di topi. Aya remeh mawa piriwit. Si jeudeuy, kongkorongok. Ari nu kitu naon? Aya. Eta mah sora. Sora. Ngan sorana sora? Aya. Sora abdi ki. Aduh, ieu lin mas geus edan. Ngece kamu balik nyebut hayam. Masalah-masalah mabarik. Ibu, ibu, nitip yuk peristiwa Isra Mi'raj. Nabi Muhammad diberjalankan ku Allah ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Tadi cek Mang Diki luar biasa, sabab Nabi Muhammad dimirozkan sampai Sidratul Muntaha nampi tugas sholat, makana jaga raksa 17 roka, lohor 4, asar, maghrib, isya, subuh. Ngan Mang Diki tos apal sejarahna Isra diberjalakeun Nabi di masjid ka masjid, berarti Mang Diki salat teh kudu di masjid. Sing tarik masjid. Mengpeung Mang Diki hirup. Sing daek ka masjid. Tah boro-boro nu hirup Mang Diki anu maot oge akhirna sok dibawa ka masjid. Ka makam Mang Diki ulah digolerkeun di masjid keungun. Batur ge moal daek berjamaah. Diki moal daek, imam ge moal daekeun. Sieuneun atuh aya janajah. Mang Diki keur cageur, Mang Diki keur sehat, sing daek ka mana? Masjid. Tah kitu, boro-boro Mang Diki keur cageur, mesing keur gering wayahna Diki kudu daek ka masjid. Ka dokter gering mah entong ka masjid, ngadorek sak. Aduh, mun ayana usum hujan, Mang Diki sing daek mawa payu. Kitu, mun leueur mawa senal. Senal. Leueur mah mawa itek. Kumaha ieu teh lin mas dibekikieu? Mun poek makel senter. Senter. Maksakeun Mang Diki init ka masjid. Masjid alus henteu Mang Diki lamun hujan dipayung ka masjid. Sae. Teu tuna we di luar. Payu. Kabay. Lah, iya mah. Mual sholat meren kiwe nyekel payung. Ditoong keluarga itu lin mas Diki iraha mimiti gelon. Gusti, taik mudah-mudahan Pak RT sing rido enying inpus ya lin mas iya. Cek, cek. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Kamana pun anak teh adikri, kadieu nyanak dompet. Sanes eta eceh teh. Dina dompet aya HP rek selfie jeung lin mas nukio. Udah kakarak mangin lin mas nukio umur-umur. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ce. Ce. Sakedap deui urang bade ngupingkeun ceramah nu kadua Ustadzah Neng Nais. Ari abdi teh ieu saha ieu Mang Diki? Ustadzah Aah. Panjangan. Aah Muhibah. Naon ka dituna? Nurul. Aya deui tuh tungtungna sok sing lengkap. Ustazah Aa Muhibah Nurul. Dibalikeun saya eta mah. Gara-gara remeh atuh da. Ya.
Allahumma sholli wa sallim wa barik. Aa tinu aa we. Atos? Allahumma sholli wa sallim wa barik. Tah eta teh putra Bu. Abdi mah sanes di Pangandaran di Tasik, apun anak nu di Pangandaran mah. Orang Bandung sok seueur nu ka Pangandaran telepon Bu, pun anak. Hoyong ka Pangandaran ka pantai. Engke disayogikeun hotel ku pun anak mah bageur. Saha wae ge bade nu wawuh, bade teu wawuh. Bageur pisan. Mangga masuk gratis keluar bayar. Asli pun anak mah caket ka laut ya ce. Matak budak abdi mah jeung nyerorok ideologi ka piua ya teh. Ce. Ce. Lah eta putra teh namina Dikri. Tah beda jeung Diki. Tu kasepna ge beda. Beda. Ieu mah remeh lain jelema. Daharna ge dina piring ieu mah. Nyaung celo. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi hatruhunnya Mang Diki, mudah-mudahan Mang Diki selamat dunia akhirat. Rumah tangga sakinah mawadah warohmah. Ken baik geus aya bogo oge jeung cinta ka pamajikan nu aya mawarohmah. Asalkan abadi cinta kita terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakali deui Mang Diki ieu peringatan teh acara naon? Isra Miraj. Isra Miraj saha? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu dilahirkeun di kota Mekah. Wafatna di kota Mekah. Madinah. Dimakamkeunana di Madinah. Nu jadi pertanyaan Diki rek dimakamkeun di mana? Rek dimakamkeun di mana? Dina taneuh. Dina taneuh. Bener. Aduh, eceuk dikuburnya. Poek henteu Mang Diki dikubur teh? Poek. Tuh apaleun berarti geus ngalaman maot. Berarti ya lin mas teh ririwa. Wilujeng wengi karirwa ririwa. Berarti Diki mah keur hirup kadua kalina. Da apal poek. Rukun Islam aya sabaraha? 5. Ari Pancasila aya sabaraha? 5. 5 bener kacida. Buruhna 100.000 buat Mang Diki. Aduh, sok balikeun kana gunting kuku eta kuku meni paranyang kitu. Aduh. Eta kumis sing bener. Rukun Islam aya sabaraha? 5 tamah deui 100.000. Aduh, aduh, teh kitu, aceh. Remeh gerek jajan. Kangge murang kali tak kudu kitu. Resep aceh berarti ciri ieu teh salaki anu tanggung jawab. Mata punten Bapak yang sudah berumah tangga kudu daek usaha. Karena wanita oleh Allah tidak diciptakan dari tulang kepala, berarti pamajikan Bapak tidak pantas untuk dijadikan kepala rumah tangga. Wanita tadi ciptakan ku Allah tina pulang pundak, berarti pemajikan Bapak tidak pantas dijadikan tulang punggung keluarga. Pemajikan Bapak tadi ciptakan tina tulang kaki, berarti istri Bapak tidak pantas untuk diinjak-injak. Kunaon wanita diciptakan tina tulang rusuk, nu deket jeung hate, itu tanda wanita harus dijaga hatinya dan dijaga perasaannya. Tepuk tangan untuk para perempuan. Aduh, menitari keprok nageda yete korban. Bu, ibu, osok ibu jeung salaki pasea, osok pabeud-beud, osok jamedud tepuguh judul, osok parere omong, keun bae itu resikona rumah tangga. Sabab dunia tempat diuji dan dicoba. Matak si kuat iman, sing kuat akidah, yuk tanamkan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sing jelas atuh geuning ngosom kitu, atawa aya waosan. Ya ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aduh, tayuk namean hiji-hijina umur-umuran abdi ceramah aya lin mas remeh. Mudah-mudahan sadayana ibu sareng bapak nu hadir dina tempat acara, berkah para panitia dikempelkeun urang sadayana, wasilahna hakikatna Allah Subhanahu wa taala, ngalangkungan Pak Haji Herman, hatur nuhun Ibu Haji Maya, sadayana pendukung ieu acara, sareng rengrengan para panitia, urang dikumpulkeun wengi ayeuna, sing dikumpulkeun dugikeun ka surga sadayana. Amin ya rombal lamin. Sakitu nu kapihatur kirang langkung dahapunten ka sadayana. Cipejeuh jalan Ciurih meuli kupat di abonan, pepejeuh pami maruleh ulang upat ka awanan. Sanes teu hoyong dipanjangan waktosna tos tanyekapan, keuna ku paribahasa sikabayan meuli kina ti Cikijing, meuli enteng sisi pasar, mun ngajina lila teuing ieu beuteung geus. Apa? Tah berarti si ieu nu lapar mah. Watir jadi korban. Mohon mangga mang engke mamnya dina kursi deui.
entong dina piring pupujuh ti ayeuna mah hirup teh kudu eling gitu. Hatur nuhun ka sadayana. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.